Bismillahirrahmanirrahim. Ari patokan isim goir munsorib nyaeta huwa kulus min asbahal fi'la fi'illa taini far'iyya taini tarji'u ihdahuma ilal lafzi wal ukhro ilal makna au illatin wahidatin takumu makomal illataini. Ari ngaran isim goir munsorib nyaeta sakur-sakur isim anu nyarupaan kana fi'il dina pada ngabogaan elat dua anu bangsadahan dua nana anu balik salah sahijina eta elat kana lafad anu sejena kana maknana atawa elat hiji nu nyicingan dina patempatan elat dua. Contoh, ja'a ahmadu ro'aitu ahmada marortu bi ahmada.